Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore menjelang malam ya. Bersama kami lagi bersama Bang Sagi Channel. Oke ya. Ikuti selanjutnya dari pertama sampai akhir ya. Hari ini kita memasak apa, Bang Alek nih? Bukan masak, sekarang kita masak ya. metis. Metis ya. Metis danas madu. Danas Ya. madu ya. Hari ini kita mau metis Rujak. Danas madu ya. Jadi kalau misalkan metis danas madu, pertama-tama kayak gimana, Kang Alek? Jadi kita siapin bahan-bahannya dulu. Ada gula merah, terus uyah, sama Uyah. jengkol. Ya. Ada gula merah sama Selain uyah itu juga ya. Kita cabai itu kita metik sendiri dari kebun sendiri ya. Cabai urang petik sorangan, guys ya. Ini cabainya, guys. Nah, ini cabainya, guys. Tinggal ke dia. Pada Ya. merah semua ya. Pada beureum semua. Mantap. Cabai jablay, ini ngaranna cabai jablay ya. Cabai jablay. Beureum. Cabai ganas. Anjay. Ari eta mana leh? Danasa di mana? Danasa itu tuh. Mana? Bari itu. Oh, danasa di Iya. itu, guys. Urang tempo lah, guys. Bisa cakep ya. Mana, Kang Alek? Kilin? Nah, ini dah danasa, guys. Lihat dulu nih ganas nih. Danasa nih. Aduh. Nyocok, guys. Oh iya, ngaranna danas naon nih, Kang Madu. Alek? Danas madu. Ya, kita petik dari Oke. kebun sendiri ya, bukan dari kebun Abah Batur ya. Ari pesona mawa teh. Oh iya, benar. Kita nggak bawa peso ini. Kelupaan, guys. Pesona, pesona teu kabawa, guys. Kang Cep, Cep Alek. Kita ambil dulu pisaunya ya. Cokot lah. Ntar ya. Pesona Alek. Cep Alek. Jadi kieu nya, aya ngaranna danas madu mah. Ini danas madu apa danas luweng sih? Ya, ini danasna rada beureum-beureum ieu ya. Ieu masih keneh bareureum. Geus asak sih. Nyalai. Ya, Ya. udah matang. Coba leh potong lah, bismillah. Ya, kita sekarang udah bawa pisaunya. Kita keret ya. Kali Kita kali keret ya. Kali rahet lah. Oke, bismillahirrahmanirrahim ya. Kita mau potong dulu danas madu ini. Potong lah. Oke, inilah danas madu yang kita mau rujak sekarang. Mantap Rujak gak? Aduh, pokoknya Mantap. Alek. Kalian pasti ngiler ya. Aduh, mantap sekali. Kita eksekusi sekarang, kita potong-potong dulu. Oke, mantap. Ngomong Sunda lah, ngomong Sunda lah. Sudah, iya, sudah gaul Sunda mah. Oke ya, Kita belah lah. Urang belah lah nya, belah biar ini ya, apa namanya? Supaya eta kurang panjang lah. Kayaknya kudu dipanjang lah. Panjang lah, minyakan. Udah hese, kita panjang lah. Keret, guys ya. Keret dulu. Keretnya masih hijau ya, enggak ya. Ya. Hijau keneh ya. Masih hijau keneh, guys. Atau ini lain di keret enggak? Ini ya pemanis. Oh, pemanis. Oh, yang ngaranna danas Danas madu. Lain madu. Jarang-jarang orang punya ya. Danas madu ini. Jarang anu bogaan ya. Jarang bogaan nih dia mah. Urang ngungkul bogaan. Mantap ya, dirujak ya. Potong lah ya. Atuh pantas tadi ge ngomong tah dipotong lah, potong Nah. lah tah. Potong nih. Potong, lalaunan lah sing rahet. Oh, kos cangkudu ya? Ya. Cangkudu mah jeung naon coba? Dia. Mana dog bagong. Kira sing rahet lah. Ente oh kasih rahet ya lah. Oh, si rahet. Coba heuh si rahet. Si rahet orang nan Gang Baduy pisang. Orang gang pisang daneng. Heeh. Oh, heuh. Si rahet, rahet wae pan main. Oke, kita potong dulu. Urang potong lah, guys ya, potong lalaunan. Be be naon? Be Potong deh. Be iya, be bersih lah. Bersih. Kebetulan jam 12 ya. Bedug. Jadi pas Dan rujak dan bedug subuh. Bedug subuh. Supaya merata ya, merata. Kayak cangkudu, guys ya. Apa cangkudu mah nya ya. Itu beda jauh cangkudu. Beda cangkudu kieu. Ya cangkudu mah jeung ledog bagong. Ieu mah Korongan ya lah ya. Korongan ya. Mun teu diberesihan korongna engke maragang ya. Kudu diberihan tuh. Dan dipotong-potong gitu lah ya. Dibersihan lah ya. supaya bersih. Karena kan banyak korong, korongna loba jadi rada lila. Aya sakilo mah ieu korong. Supaya bersih, supaya steril ya. Supaya steril, supaya higienis. Kalau misalkan can nyaho, ieu ngaranna Cep Alek. Ya, Cep Alek. Dan Cat Jun. Dia itu bidang masak-memasak dia. Debus juga bisa. Dia debus bisa. Nyalai. Debus bisa. Namun aya alatna. Kecil aku mana? Ini tadi potongan ya? Potongan. Iya, kalau karena ini gitu. Iya. Kayak kita colekan. Jadi gitu kita kita. Iya. Kayak tuh kudu mah lila gitu lah. Bisa arata karena bibir. Bisa arata guys karena bibir ya mun di alaan korongna aduh bahaya ge. Aro genyeng ge. Aro genyeng. Kos cangkudu lah ya, ieu mah cangkudu lah lain danas lah. Lain danas ieu mah. Soalnya mun teu dikiekeun ke bisa arata guys. Karena bahaya bibir. Karena huntu. Cengkudu guys ya, ini rujak cengkudu ya. Jadi kayak kecengkudu. Tadi kita petik danas kan? Dari kenapa pas dibongkar jadi cengkudu aneh ya? Nyalai. Jangan apa Kang Alek? Jangan lupa subrek. Okay. Subrek and like, share ke teman-teman maraneh. Oke. Ya, tong poho nya, tong hilap pokona mah subrek. Ngeureut danas teh hesena kieu dak. Ngalaan korongna hesena teh. Gantian lah, gantian lah. Ya. Aik digantian aya sok mah. Tapi buh, pokona mah ieu danas. Danas madu mah bedanya. Harum lagi. Duh, mantep pokona mah dirujak tuh. Cabe ge baradag ieu ye. Kos cabe naon ieu. Beureum ge nya. Cabe jablay. Nah, lumayan ya, ya. Lumayan pokoknya bukan lumayan. Yang saya dikelemku ya. Iya. Hah? Macin serius lah mah jeung rujak jelas. Aku mah iya masa di geus kieu dikelemku ya apa aku mecin. Keretan lah. Keretan lah, geus keretan picen. Keretan kumbah uyahan we sakilo. Cin manisan. Tutorial ya, tutorial yang rujak. Tutorial anu osok ngarujak danas teh kieu hese ngalan korong heula. Kumaha we eta mah sabicara lah. Ulah. Teu kada anu. Kadang hati. Kurang danas teh ieu. Hah? Hah? Wadahna lain nu kap ieu teh bodas. Gelo tarahal guys. Iya mah. Bener-bener ini korongnya kudu dialaan guys, lamun teu dialaan ya ratel karena huntu. Kita ngerujak kudu. Nah, kurang bare uyah cai ya. Supaya asin. Ya. Asin mah teu ngeunah meureun. Apalagi lamun olah mun teu make uyah teu ngeunah. Teu ngeunah lah. Kurukan lah ya. Hidup tanpa garam itu bagaikan tanpa mecin. Tanpa mecin guys ya. Eta uyahna merek naon lah ya? Merek cap kuda. Cap kuda hiber. Nah, geus lah kieu nya. Masih lama guys ya ini loba keneh korong euy. Sabar ya. Wow, tuh lah kasih Dudek. Dudek Herlino. Si Dudek, Artis si ya. Dudek, ya, si Dudek. Dudek. Kan maboknya tadi ini. Ganja. Kangkung. Maboknya tadi kangkungan. Mabok kangkung ganja. OB. Office boy. Lain-lain ieu. Oh, oh. Lain, oh. Bimbingan orang tua. OBT BO. BO. Bimbingan orang tua. Oke ya para baraya, itu masih keneh lila nya. Jadi urang kudu ngebersihkan korongna ieu teh nya. Karena korongna ini bisa jadi beracun, menimbulkan aratel Kata-kata pada lidah. Lidah ya, yang alergi itu nggak cocok makan ini. Nah, geus bersihnya korongna tinggal dibelahan. Oh, belah dua ya. Belah dua. Belah dua, belah empat lah. Belah lima gitu. Nanti masalah di ieu kan apa kumaha kieu? Tah, Kiri. Panjangkeun ulah dipendekkeun. Teu ngeunah apa nu pendek kali? Teu ngeunah. Nyakrok. Potong deui teh naon? Potong deui kumaha? Di, potong deui. Nah, supaya loba. Masa ini kieu kieu kieu. Potong deui. Sakit-sakit. Sakit-sakit tah. Sakit ya. Kos dicocol teh dengan. Oke guys, mantap guys. Oh, saya kena Nah, ieu cai uyah ieu. Cai uyah teh jeung naon coba lamun sing hayang nyaho mah supaya getah-getah teh luntur. Oh, gitu ya. Ieu kudu kocok-kocok lah. Kudu kocok-kocok di keum eta caina kurang leh. Dikeum. Main sakieu soalnya menyerap kan. Karena naon? Karena Untuk. Otak. Oke teman-teman ya, jadi kita ini jadinya ini ngerujak cengkudu ya. Cengkudu. Cengkudu madu. Cengkudu guys ya, ngerujak cengkudu ini ya. Jadi kita coba dari pertama sampai akhir, jangan dulu lupa. Ini mah hijau-hijauan keneh teh naon leh? Teu naon, paling alo genyeng. Oh, iya. Atuh lah segala aratel. Oke. Oke ya teman-teman. Kita Sebelum nungguan ieu getahna luntur. Luntur. Urang ieu lah Sambal. Nyin sambal lah tah. Ieu cabena nya urang petik lah. Cabena geus bareureum ke geus tinggal dipanen ieu. Nah, tah. Urang nyambal lah. Petikan lah cabena nya. Aduh, mantap. Wih. Di bareureum kieu nya, aduh, pokona mah. Ajib, pokona mah ngajedar pokona. Semua sakieu, bae teu? Di Terserah ulah rada teuing we. Sakieu nya. Heeh, asa ngebeledak we kena hulu. Nah, kieu nya urang ulek lah cabena. Nah, guys. Ya cabena langsung ngambil di pabrikna. Langsung Ya kan? Nyokot di tangkalnya nya. Tidak ada tipu-tipu. Oke, pokoknya di stand terus ya, stay di channelnya Bang Sagi. Ek di Oke. mecenan, ek di roykoan. Wah, dan emang make mecin? Hai. Supaya gurih. Emang make mecin? Henteu. Ek di mecenan. Tah, ieu uyahna nya. Secukupnya ya, uyahna secukupna tah sakitu. Baraha ieu cek cek eh. Nah, sakieu lah we, ke mun bating asin. Sayur kayaknya jadina. Nah, urang ulek nya. Pakai cai teh. Kudu. Hah? Kudu. Tuh, kudu. Mantapnya. Beureum kieu, aduh ieu. Pokona mah jeung anu sirah lieur mah geus ngabeledag gua. Anu anu Mantap. keur lieur sirah mah pokona cager make nu kieu mah ieu. Nya Mantap. cabena kieu. Oke. Mantap ya lah ya. Mantep. Mau tengah badag kana hulu. Wah, geus mah gagal manehna. Kita ngerujak cengkulu ya. Tinggal make ieu gula, gula beureum ieu, gula aren. Gula aren tuh. Kos kuya ge nya gula aren. Bulet-bulet ge ya. Eta Kos kuya. Ngaranna gula kuya. Gula kuya ya. Gula kula lain. Potong lah supaya babari ngolotna ya. Atuh kabeh we tuh teh. Heeh. Lain. Kadera. Lagi ke perkara teh. Dihancurkeun heula ya gulana biar gampang supaya babari ngulekna. Mantap pokoknya namanya mau gagal ya. Boga ieu teh. Nah. Boga nah, cuka. Emang kayak cuka? Saeutik mah. Cukaannya. Tah ya, ya ngaranna cuka. Kirim deh. Cap 99. Cuka 99 makan. D. Asam cuka, bukan asam urat ya. Banjur ya, deh. Saeutik. Supaya penting. Lah kumaha ya? Saeutik ya. Geus. Gitu. Kirim. Atuh asam pakai cuka mah ya, lain. Heeh. Emang harusnya pakai cuka? Lain. Pakai cuka. Pakai cuka supaya ngabeleg. Saeutik di, saeutik di, saeutik ya. Di tanah ge saeutik ya. Oh, kentang, kentang keneh, kentang keneh. Saeutik di, saeutik di. Sip, mantap pokoknya mah lah. Guys. Selamat terus saksikan ya. Saksikan terus channelnya Bang Sagi supaya apa Bang Eri supaya nggak meledak supaya nggak meledak ya kontennya, pokoknya supaya viral pokoknya. Supaya terus bikin konten yang kreatifnya. Kreatif. Pokoknya jangan di skip skip, pantang terus channelnya Bang Sagi. Jangan lupa subrek and like, share. Bari ya? Iya. Nah, bantu orang sebenarnya lagu gitu. Baik Ya. itu naon? Beda. Dia apa salto? Kopro lah. Orang ngalapalanya tambahan buahna selain danas madu kita ngambil pala. Oke. Nah, iya, pala. Pala abah. Abah batur. Tetap oge mahi pokoknya aja. Oke, orang potong lah ya palana. Pokoknya mas dar pokoknya mah ngasih lah. Ngerujak pala. Iya, ngerujak pala pokoknya ya. Aduh, pokoknya lah. Langsung ngalah dia. Langsung ngalah di kebun abah. Berapa? Atau segini lah di dahar lah ya. Naon? Heeh. Yang segi-segi nak. Hiji we lah. Ini beki bener, ini beki. Beki. Ya, pokoknya mah terus saksikan channel Bang Sagi. Orang santap ya, ini rujak cengkulu dan buah pala juga ya. Jadi langsung ngambil di pohon ya. Dari pohon. Pohon abah. Parawanan lah. Coba orang cobaan lainnya danas maduna. Bismillahirrahmanirrahim. Atau tuh lain. Coba. Insyaallah mah. Coba sok. Bismillah. Kepala. Kepala. Mulai. Asin asin teh. Apa dag? Kilo lada edan ya. Lada emang guys bener. Edan. Cabenya berapa sih? Tiga sana. 10 mah. 10. Boy. Ngerana kieu nya di sawah teh. Tangkal cabe aya, tangkal pala aya, tangkal nanas aya. Kelebihannya gitu. Jadi nggak bakalan kelaparan ya. Buka kebon teh kieu ngeunah pokona. Batur. Kebon abah doang tapi abah batur. Oh, mantap guys. Wih. Tapi palanya bagus. Cok coba. Mantap. Pedas guys. Pedas, pedas tapi ngeunahnya yang dedean teh. Mantap. Kepala. Asam teh deh. Nah. Hah? Nah. Serius deh. Biasanya pala nih ya. Palanya mantap. Bismillah. Kos manisan rasana. Mantap. Majadah guys. Mantap. Yo. Nah, cuma rasanya campur aduk. Rasa asin, keset nya. Siapa nih ieu anda? Ya, cangkang. Edan. Wah. Wah, asin. Pedas. Yang pedas itu lada. Lada karena bulu. Boedan. Biarkan lah. Ya, ayo kesanguan. Pakai ngawadang yuk. Pakai ngawadang. Alah, guys, Besekan. Kabeli sekan ada kuring minum. Gadag, walah. Kilo. Lada kilo ieu mah leuna pedes deui lada. Boleh ya? Mantap pokoknya. Muriat sirah mah pasti senghar karena sirah ya. Rujak ieu. Ieu. Udah kena? Eh, Bang. Leulana mah adanya. Lada lah kilo. Apalagi tapi lagi gitu. Ada guys, aduh. Teu kuat ya, bah. Kudu geus sih, bah. Mau benar. Geus aja deh, nya. Oke. Ah. Suapan Cair. Oke, bismillah. Mantap lah. Eta nya ah dua di teh pamali. Nah. Oh, bener ya. Wah. Ada pisan. Coba pisan cai. Cai ya. Seret. Aduh bahaya ya cai seretnya. Aduh. Geus dijampe-jampe ya bahaya guys. Jampe-jampe harupat. Gede-gede gak lompat. Aduh, dah. Lala guys, ya benar. Bukannya bohong. Pedes banget gila. Ngabalanda karena sirah guys ya. Karena sirah sebelah ya. Oke. Baik, closing, closing close up. Lanjut. Video dari kami ya. Karunjak danas tadi danas madu jeung pala di kebun Abah. Abah. Abah Basa Batur. Abah Batur. Jeung ulah po terus panteng channel Bang Sagi ya. Gampang carana like and subrek ya, jeung share jeung ya pokokna mah ulah poho di share terus, di like terus, di subscribe terus. Oke. Dan ulah poho di subscribe sanguan. Oh, iya benar. Oke, selamat berjumpa dan selamat bertemu lagi. Thank you, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.